Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa, subscriber Dongeng Sunda Mang Cecep Gorobacep anu sabiasa tuhu manco di payunan HP sewang-sewangan di mana bae ayana. Alhamdulillah dina dangat ayana Mang Cecep Gorobacep tiasa ngajomantara deui dina raraga midangkeun dongeng Sunda. Neraskeun hanca anu katunda dinten kamari anu judulna nyaeta Kajen Pisah Manan Serah bagian kagenap. Ieu yasana Bapak Tatang KS. Sateu acan dipedar ieu dongengna sakumaha biasa naturkeun rebun nuhun laksa ketika bingahan ka pamirsa anu satiasa tuhu manco ngomen ngalaik oge ngabagikeun ieu dongeng-dongeng Mang Cecep Gorobacep ka pamirsa anu sanesna. Mudah-mudahan eta kasayan teh dibalas ku Gusti Nu Maha Suci. Amin. Ya Allah ya Robbal alamin. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Kanyahoan ti belah kulon ngalet Belanda anu maksudna geus moal salah deuk ngayakeun peningkaran ka pihak tentara RI. Hei, awas bung. Anjeung Belanda ti belah kulon naik. Cuk Sutawijaya ngabejaan ka batur-baturna. Kesit Patimah malikeun brena anu teu lilahar diluncat ka gigireun Patimah seolah-olah ngadekeng manehna. Geus kitu katingali Sutawijaya mere komando ku isyarah ngebutkeun lamak merah putih ka handap. Teu antap farah deui Belanda anu ti belah kulon deuk naik teh disekat ku bren anu keur dicakel ku Patimah dibarengan ku stand gun dibuntang banting kaditu kadieu ku Hardi kalawan dibantu ku tembakan ti belah kidul di bagian kesatuan Brigade Citarum. Pimpinan Letnan Cucu Adiwinata ngahantem pihak musuh anu teu sakumaha lila nincak kana pukul 9:30 isuk-isuk pertempuran eureun pisan musuh sesana mundur. Sanggeus pihak musuh malundur kadenge sora tentara anu ti belah kidul surak mani saheng. Orse, Orse, maju oi, anjing nikah, anjing Belanda maju. Orse, merdeka, merdeka. Indonesia Jaya, merdeka, merdeka. Hancurkan anjing Belanda. Pukul mundur si mancung, usir si penjajah. Merdeka, merdeka. Ku ayana aya dina kamenangan ngegempur pihak Belanda. Pikeun kabehanana anggota-anggota tentara RI pada suka salusurakan jeung taretembangan ngalagukeun halo-halo Bandung. Disambung ku lagu Maju Tak Gentar anu kadengena ti pihak tentara RI sakitu ngakuruhna pating arenggak pating corowok teu sirikna totonggengan awahingku suka-sukana. Tapi sok sanajan kitu ge pikeun anggota-anggota tentara RI teu kabehanana saruka aya bae di antarana anu ngangluh. Najan aya dina kamenangan oge tetep pikeun paroman di salah saurang TNI aya nu mesum. Sajeroning keur lempang balik ka asramana teh manisiga nu tareunangan contona nu katelahar deui. Boga rasa kertas capek teh dibubuh batin asa raheut ceuk pikirna kajen luka ku peluru batan raheut batin mah benang disebutkeun hese ngubaranana.
Ku ayana batin Hardi ngerasa rahet tayalian ningali Paroman Patimah asa leuwih bedana keur sigana batan daek lempang bareng jeung Hardi mah anggur malipir meh ngarendeng jeung Mas Mulyana. Kituna teh make jeung Sukaseri tual toel sagala geus teu nolih kanu aya di tukang sifatna diri Hardi. Sajeroning keur lempang mungguh batin Hardi dikersakeun ku pangeran dipaparin kasolehan, teu ngarasa panas, teu ngarasa hayang nafsu anu puguh mapikeun Hardi anggur misahkeun maneh jalan norobos ka kebon awi anu ceuk pikirna ras ingat ka Mang Emen anu harita keur nandangan kacilakaan. Henteu kungsi setengah jam Hardi geus tepi ka asrama kalawan pangheulana pisan ngalayad Mang Emen keur digugulung di poliklinik. Mang Emen cek Hardi bari gek diuk tepak deku gigireun Mang Emen anu keur haharegungan badana mandi getih kesangna tina tarang mani morolok. Mang, ieu abdi, raga Mang leungeun Hardi ngusap tarang Mang Emen. Cep ka mana Neng Patimah dipengker keneh Mang. Keantosan sakedap moalami deui oge sumping welar Hardi bari cipanona nyalangkrung. Mang Emen, ieu abdi, gek Patimah diuk tepak deku gigireunana ceg leungeun Mang Emen nyeklan kana leungeun Patimah bari neuteup. Hiji tetep panon Mang Emen anu ngandung arti pikeun jiwa para pahlawan. Sanggeus Mang Emen siga nu geus puas mentangkeun paneteupna ret ningali ka Hardi anu kaayaanana Hardi dina waktu harita. Sirah melenguk cipanon ngayemeng geus boga rasa kana tangtu pikeun Mang Emen hiji sobat saperjuangan hamo bisa kumelendang deui di alam pawayangan. Mungguh katingali sareatna warugana Mang Emen mandi getih teu lila Mang Emen ngaluarkeun hiji caritaan terhadap Patimah jeung Hardi. Neng cenah Mang Emen rumenghap heula. Mang nada hampura sagala kalepatan lahir batin kalayang Mang ngaduakeun ka sadayana moga ulah putus harapan lumampah dina alam perjuangan. Mang Emen siga nu nguliat ngadenge sorana humarakang nahan ka nyeri. Dina waktu ieu Mang pinanggih sareng janji kajeun ancur lebur kajeun pisah manan serah. Moga-moga perjuangan urang aya dina kaagungan kalawan diridoi Allah. Punten Mang hoyong cai. Mangga ke antos sakedap Mang, welar Patimah bari ngalewas ka asramana anu maksudna deuk nyokot cai. Teu kungsi 3 menit Patimah geus norojol deui kalawan mawa cai asak herang kana cangkir aluminium. Tidinya gek diuk deui gigireun Mang Emen. Mang Emen, ieu cai teh Patimah nyaritana meh ditompokeun kana celi Mang Emen bari cangkir anu diisi cai teh disantongkeun. Tapi pikeun Mang Emen ditawaran cai teh bujeng-bujeng kana nampanan malah teu ngareret-reret acan sakadar panon katutupan ku cimata anu ngembang. Mang Emen, ieu sanes palai cai teh ceuk Hardi bari pigelang leungeunna dicekal tidinya panon Mang Emen gular-gilar ka Patimah jeung ka Hardi kalawan kanu sejena anu keur ngarariung. Geus kitu ceug leungeun Mang Emen nyekel kana leungeun Patimah tuluy leungeun Hardi jeung leungeun Patimah ditepungkeun dina dadana disusul ku napasna rumenghap. Kesang batin terus-terusan kaluar pabaur jeung getih anu teu sakumaha lila ngarenghap deui dibarengan ku panon peureum leungeun anu keur dipake nyekel antara leungeun Patimah jeung Hardi ngaguprak. Geus teu daya teu upaya sumerah kanu kawasa Mang Emen mulih ka alam baka. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Semoga arwahmu diterima Tuhan dan semoga bakti jiwamu menjadi bahan perjuangan. Kitu ucapan anak komandan dina waktu harita anu satuluyna Mang Emen dikubur kalawan diayakeun tembakan penghormatan.
Waktu berang geus kasorang wanci magrib meh dek tepi batara surya kari cahya tunggang gunung belah ti kulon. Sinarna ngagebur semu berem paselang jeung semu koneng wuwuh matak nambahan kabingung. Rasa batin asa ngalang layung lahir kasorotan ku cahya layung. Raga asa pasiksak nahnai taya tangan pangawasa hate sumereset asa dikeset karasana ku hiji pemuda katelah Hardi anu waktu harita keur diuk ngalange di buruan asrama keur ngararasakeun nahnaina awak. Taya nu ngabaturan pisan iwal ti soratong geret nu matak nimbulkeun kelarna hate. Matak ngahudangkeun kana langsaan roba rusrasna milampah hirup dina mangsa perjuangan. Mas Hardi cek baturna saperjuangan katelah Mas Mulyono nyamperkeun milu ngabaturan bari mamawa gitar. Nasi telah menjadi bubur, tidak ada seorang pun manusia yang dapat menolak akan panggilan Tuhan yang harus pulang ke alam baka. Contohnya saudara Emen yang telah gugur di medan tempur demi membela nusa dan bangsa dengan penumpahan darahnya mengalir membasuhi bumi. 1001 arti baginya cukup penuh berbakti terhadap Ibu Pertiwi. Mas Hardi, saya telah memahami akan isi bayanganmu itu. Tiada lain bahwa saudara merasa kehilangan teman baik ialah saudara Emin tersebut yang baru saja gugur dengan cukup berjasa padamu, bukan? Kitu basa-basana Mas Mulyono dina waktu harita terhadap Hardi anu diucapkeun ku bahasa Indonesia. Samemeh Hardi dek nyambung cerita teh maka rumenghap heula dituturkeun ku sora humandar bangun nu berat dek ngedalkeun kalawan kahalangan ku ngeyembangna cimata. Mas Mulyono, alangkah tepatnya dugaanmu apa yang diucapkan tadi mengenai buah pikiranku. Jelas sekali bahwa itulah yang saya pikirkan, bahwa saya merasa kehilangan teman baik bernama Emen yang baru saja menerima atas panggilan Tuhan. Benar-benar bahwa ia pulangnya ke alam baka itu tidak mungkin akan berjumpa lagi bersama kita atau akan berjumpa dengan kita atau khususnya dengan saya. Namun di sampingnya itu saya memikirkan akan nasib hidupnya ibuku yang telah sekian lamanya hingga saat ini tidak berjumpa dan tidak ada kabar-kabarnya di mana ia berada dan bagaimana keadaan hidupnya. Sedangkan ia hidup hanya sendirian, lagi pula sedang hamil. Selain daripada itu, ada sesuatu hal yang lebih menjadi gangguan bagi hati saya yang dapat dikata sungguh ganjil dipikirnya. Kadang-kadang bagi saya akan konyol tak karuan bila terus-menerus menjadi meruncing dari suatu godaan yang tiada disangka mendatang dengan tiba-tiba. Maka dari itu, saya tadi telah katakan Mas Hardi, hentikanlah hayalan-hayalan yang sekiranya akan menjadi gangguan terhadap masa perjuangan yang sedang kita tempuh ini. Lebih baik menurut pendapat saya, bebaskanlah hal-hal yang kurang atau tidak berarti itu. Daripada demikian, sudahlah kita menghibur diri saja Mas Hardi dengan memetik gitarku ini. Cek Mas Mulyono anu satuluinan nabuh gitar diiringi ku sora manehna ngalagukeun hiji lagu Selendang Sutra anu kabenaran penting harita keur mejehna caang bulan ninggang tanggal 13 Rayagung. Dina waktu Mas Mulyono keur ngahibur dirina kadua jeung Hardi ti hiji ruangan asrama anu pernah narada nenggang norojol hiji gadis tayalian Patimah anu maksudna deuk ngadon niis. Ari katambah-tambah ngadenge sora Mas Mulyono anu sakitu merduna dibarengan ku sora gitar ngagembrong. Ku ayana kitu Patimah asa beki katarik akhirna ngalengkah lempang maksud deuk nyamperkeun ka Mas Mulyono bari dirina teu nyangka aya Hardi. Kira-kira 30 meter dari Patimah ngarandag bari gancang nyalingkar kanu rada suni dumeh ningali aya Hardi keur diuk ngarendeng jeung Mas Mulyono. Aduh, geuning aya Kang Hardi. Hampir aing nyarandog. Jadi naha lamun ujug-ujug belenyang nyamperkeun.
Cek garendang dina pikiranana Fatimah bari ngarandag anu akhirna anggur ngajantang kalawan boga rasa mentegak tungtung namah jadi ngalamun boga rasa hirup pinuh ku panggoda bayangan anu matak jadi gangguan kana dirina. Kunaon atuh batin aing teh bet jadi kieu, teu sangka hirup pinuh ku pangrongrong, pikir asa jadi kalang kabut pajurawat teu puguh urus. Jalan mana atuh anu kudu ku aing ditempuh? Nah leuwih hade terus terang bae kitu ngebrehkeun isi batin terhadap Mas Mulyono, bisi manehna teu ngartieun kana tindak tanduk jeung maksud batin aing. Kalawan kumaha jalana supaya Kang Hardi bisa putus hubungan jeung aing ku jalan lamas? Bararingung teuing lah. Sanggeus Fatimah ngaluarkeun lisan kitu dina batina gancang ngaleos indit deui nyalingkar kana deukeut tangkal kembang kertas pipireun asrama dumeh katingalina Mas Mulyono cengkat nangtung meh bareng jeung Hardi. Anu satuluyna katingali Mas Mulyono ngaleos siga deuk balik nya kitu deui Hardi balik ka asramana. Itu dia kabeneran baralik pasti Mas Mulyono ka dieu jalanna. Penting ieu aing saatna ngebrehkeun isi hate. Memang alus teorina Mas Mulyono bisa melihat hatena Kang Hardi tengatarakeun maneh. Kitu carita anana Fatimah dina waktu harita ngocomang sorangan kadua jeung kalangkang anu kasorot ku cahya bulan. Panon Fatimah duanana ditujukeun ka Mas Mulyono anu keur lempang bari ngajingjing gitar diwuwuh ku batin ngarasa bunga anu ceuk cita-citana Fatimah pasti rencanana manehna bari kalaksanakeun. Tapi kituna teh gagal kalawan batin ngadak-ngadak jadi ngajenghok dumeh waktu harita keur ngincer Mas Mulyono. Dikersakeun make ngadenge aya sora nu ngorosak dina pelebas siraheunana nepi ka hate Ratu Gruwas lain di kieuna. Atuh kapaksa Fatimah tanggah kaluhur ana disidik-sidik sing horeng anu ngorosak teh kalau ngegelebar tina tangkal jambu katambah-tambah bulan anu tadi sakitu ngebrakna teh make jeung surem kalimpudan ku mega. Taksiran namun di jalma mah keur ngintip kana kaayaanana Fatimah dina waktu harita manggih karewas bari hate hanjelu boga rasa kalengitan anu keur diincar-incar. Sipatna Mas Mulyono teu kanyahoan ka mana karelesna. Si jadol aya-aya bae rintangan teh bebengok kalong ngantegan ngarerewas aing nepi ka anu diincar ge ngareles. Kamana leosna Mas Mulyono teh? Piraku jalan ka kebon mah da biasana ge tara ka mamana deui iwal ka dieu jalanna teh. Hayang nyaho dek disusul siah ku aing. Dek disusul siah ku aing da moal ka mana cigna. Paling-paling oge nyumput maksud dek ngaheureuyan ka aing. Barina nyarita kitu teh Fatimah ngaleos maksudna dek neangan Mas Mulyono. Barang menang 2-3 lengkah Fatimah ngaranjug tapi ngaranjug ge ngaranjug campur jeung atoh aya nu noel kana tak-takna teh disangka nama Mas Mulyono. Aw, cenah Fatimah ngoceak tapi tertarik bari awak murilit malik kagigir meh bae banget pada banget paado dina lebah tangkal balingbing. Fatimah gerona hiji lalaki rada lawan. Timbul hate Fatimah jadi ratu tepuguh badan karasana asa jadi ngadak-ngadak bayung yang kuayana ngadenge sora anu nyebut ngaranna teh kulantaran kabelejog disangka kumaneh nama anu nanya teh Mas Mulyono. Nah ari diliuk sing horeng danu nyaeta nu hayangeun ka Fatimah. Deka mana Fatimah waya kiwari masih kene ngulamprang di luar. Cek danu bari cag leungeunna nyekel kana pigelang Fatimah mani pageuh nakera. Teu bade ka mamana tong cepeng-cepeng kana leungeun sagala Kang Dan. Ular Fatimah bari ngepeskeun leungeunna sangkan lesot tina leungeun danu tapi batan lesot mah anggo rasa beuki pageuh nyekelna teh. Ulah kitu Pat ditanya teh dak Kang Danu oge lain dek naon-naon. Lesotkeun atuh Kang Danu. Fatimah taterejal. Heula tunggu Pat Kang Danu aya picaritaeun. Muhun lesotkeun heula atuh. Upami aya pisang gemeun mah ulah nyepengan sagala. Ka dieu Pat di dieu nyaritana
Cek Danu bari ngenyang lengan Patimah anu maksudna dek dibawa kanu singkur, tapi Patimah kekeh merod. Anu tungtungna silih kenyang Danu hayang ngagusur Patimah hayang lesot bari hate raratu kawas anu tutunggulan sieun dirina dihina. Lesotkeun Kang Danu, lesotkeun. Moal naon-naon atuh Pat, Kang Danu oge ka dieu sakedeung. Alim Kang Danu, lesotkeun ieu. Moal wara dilesotkeun Pat, sehingga Patimah can nurut kana permaksudan Kang Danu. Gening kasarnya Kang Danu teh kawas nu hayang dihina ku jiwa wanita. Dek teu kasar kumaha, gongan Patimah teu beunang ku leuleui, dek nurut moal. Danu ngadak-ngadak nyaritana rada heuras bari mencrong kana beungeut Patimah. Moal, jawab Patimah singkatna kara. Bener, moal nurut Patimah. Dek teu bener kumaha, moal nurut kanu teu pupuguh. Kanu teu puguh, saot bari nage mentong nyekelan leungeun. Kaplok. Harita Neng Patimah nyabok pipina. Teu beda cabokan Patimah asa pipina, cek Danu serinya kakak. Barina kitu teh teu wudu anggor ngarangkul kana punduk Patimah nepi ka jadina galungan. Beungeut Danu hantem di cakaran, buuk di gugunyang. Tapi sok sanajan kitu ge aya kasebutna sabedasna tenaga awewe batan bisa lesot mah anggur aya dina tangkepan. Nepi ka meh-mehan pipi Patimah kapalingan, lamun teu kaburu leungeun Danu digegel mah satakarna. Aduh. Danu satengah ngagorowok. Geus kitu mah kakara tidinya Patimah bisa lumpat teu sirikna tiba baranting. Da puguh lumpat bari jeung sieun. Katambah-tambah bulan reyem-reyem teu pati sidik kana tincakeun. Ku kitu teh mah teu kapalang burung Danu ngudag ngarasa hayang puas kalawan nafsu nepi ka rokna Patimah soeh katongtak. Geus kitu karawak awakna ditangkep deui. Waktu Patimah ditangkep kalawan badana dek dipangku kebeneran aya hiji lalaki kadinya anu tayalian Mas Mulyono. Kakaramu cenghis dek balik ke asramana. Hei, siapa itu? Mulyono ngagorowok nanya, bari gancang nyamperkeun kanu keur papukat nepi ka Danu alesutkeunana awak Patimah. Jangan turut campur urusan orang lain Mas Mul, cek Danu bari kesit malik dibarung ku ambekan ngahegak nyakitu deui Patimah ge gancang ngadeuketan Mas Mulyono. Bukan soal demikian Mas Danu, Mas Mulyono lele nyaritana teh. Memang benar itu urusan saudara, tetapi seharusnya saya menyelesaikan soal ini. Dan lagi menurut pendapat saya soal demikian, alangkah tidak baiknya saudara menjalankan demikian. Sedangkan Patimah itu dapat dikata teman seperjuangan dan sebagai pacarnya Mas Hardi, teman kita pula. Ingatlah saudara Danu, kita ini sedang menunaikan tugas di dalam masa perjuangan. Tidak peduli siapa yang berani menghalang-halangi maksudku, suatu tanda orang yang ingin dihajar olehku. Pergi kau Mulyono, bila tiada kau pergi, ku hajar kau. Ayo pergi. Aku takkan pergi Mas Danu sebelum menemui titik penyelesaian bagi kita bersama, demi keselamatan dan menghindarkan hal-hal yang tidak diharapkan antara kawan dengan kawan. Dengan demikian, kau cinta pula Mulyono kepada Patimah. Sungguh tepat sekali dugaanmu itu Danu. Memang aku cinta padanya, tetapi maksud cintaku itu bukan cinta terhadap dirinya. Hanya aku cinta kepada sesama manusia. Bila kau benar-benar merasa terganggu olehku dan mempunyai hati ingin bertindak padaku, silakanlah. Ku hajar kau setan. Tulung. Patimah ngajerit minta tulung dumeh ningali Danu sanggeus dibalas ku tonjokan Mas Mulyono. Manehna nyabut peso tina cangkengna. Ngan kaburu aya nu datang dua jalma di antarana Sutawijaya jeung Hardi lalumpatan muru kanu ngajerit. Hei, siapa itu? Berhenti.
Cek Sutawijaya bari kasih tempat peso anu keur dicekel ku Danu, nepi kamu ragna dirawatan ku Harade. Sugan ngaroblog maneh teh ha? Jeung babaturan sorangan ngadon tarung. Naon persoalanana maneh teh Danu? Sautak saeutik kan hayang ribut bae selaing mah. Jeung nu kitu jeung nu kieu teh eueuh pisan ka akuranana. Dek ngajago selaing teh ha? Sutawijaya ngarasa ambak bari ambekan ngahegak leungeun sabelah nyekelan leungeun Danu bari beungeutna dipencrong. Ayo, kabeh ke tempat saya. Ayo, kabeh ke tempat piket. Sutawijaya jeung Hardi ngakiringkeun jalma anu tas galungan dituturkeun ku Fatimah anu kaayaan paromana mani alum nakar. Aya naon itu teh? Tak ribut-ribut tanya seorang jalma keur tugas piket. Iya nu karasep teu pogo-pogo ngadan tarung. Ade kitu mah mun silih tembak sakalian sugan paraehna mareunang jasa tina soal silih pacok jeung batur sorangan. Urusan naon ieu teh Danu? Tepi kajadina kitu teh. Begini Mas Suta, cek Mas Mulyono miheulaan nyarita. Ketika saya pulang bermain-main, melihat di tempat sunyi ada yang sedang bergumul. Kemudian saya hampiri, ternyata saudara Danu sedang memegang badan Fatimah. Selanjutnya saya menanyakan persoalannya dan kemudian saya berikan nasihat kepadanya. Tetapi akhirnya saudara Danu malah memukul dahuluan. Beres pangaturan teh ieu mah. Cing atuh euy, sing baroga palikiran hirup teh. Dages jerebrog. Maraneh aya di daria teh nadek berjuang pikeun ngabela nusa jeung bangsa atawa deuk ngadon silih binasa jeung bangsa sorangan ku jalan urusan anu teu unik. Pikirkeun matuh soal musuh gempurun urang sararea anu geus sidik baris ngaruksakna. Na ari sari laing teu garablog pisan elingan hirupna teh teu beda ti hayam ngadon silih pacok jeung batur sorangan. Tur sadarah sadaging sanasib saperjuangan. Batan kitu mah anggur pikiran nasib hirup urang jeung nasibna dulur-dulur urang. Sifatna rakyat-rakyat nu laletik anu keur meujeunna menderita ku itu ku ieu bari jeung aya dina udagan pihak musuh anu baris nganiaya ka sadarea. Jeung pikirkeun tugas-tugas urang dina masa anu baris dihadapi. Kalawan ingatkeun perintah ti komandan yen urang kudu arindit ka daerah Jawa Tengah nepi ka Jawa Timur. Kitu basa-basana Sutawijaya merepeh piling kaduanana. Mas Suta, terlebih dahulu saya bersumpah demi Tuhan, seujung rambut pun bagi saya tidak mempunyai tujuan terhadap Fatimah, karena mengingat ia itu teman seperjuangan dan telah diketahui bahwa Fatimah pacarnya saudara Hardi adalah teman saya juga. Bagi saya jauh sekali memikirkan soal itu, sedangkan soal hidup saya pun belum tentu. Hanya saya telah dengar kabar desas-desus bahwa saudara Danu mempunyai hati kecil terhadap Fatimah. Bahkan sekarang mata saya sendiri dapat melihatnya. Bila saya berani demikian, semacam saudara Danu dengan arti kata akan menyakiti hati sesama hidup. Lebih baik mati pada detik ini bagi saya. Tak berguna hidup lama pun jika kita mempunyai hati tidak baik. Sama sekali tidak ada bedanya hidup kita sebagai pengkhianat bangsa. Sutawijaya narik napas bari sirahna unggek-unggekan panon ngareret ka Fatimah jeung ka Hardi anu dina waktu harita maranehna keur merelenguk teu beda ti buuk meunang mabuk. Benar lucu kayak kieu mah oi, cek piket katelah odik milu nyambungan bari tuluy nyarita deui kieu. Ieu mah taya bedana tina sisiniran tak aya kasebutna kanyere daun kucubung kaliki mawurna gesa awewe teu meunang embung lalaki kalah mamaksa. Aya deui lawana cau ambon di korangan malati kapipir-pipir awewe ambon sorangan lalaki teu mikir-mikir. Kitu pok-pokanana odik anu saolah-olah nyindiran keur kadua belah pihakanana bari ngaleos kaluar. Mas Mulyono, saya mohon dimaafkan ya, cek Hardi ujug-ujug nyarita kitu bae bari ngasongkeun dampal leungeun ngejaksa salaman.
Begitu pula saya Mas Hardi. Ular Mulyono bari banget Hardi ditetep. Hiji tetep anu mengandung pertanyaan keur kadirina, samalah Sutawijaya oge ngarasa teu kaharti persoalan Danu. Tapi anu menta dihampurana anggur Hardi sorangan. Sanggeus kitu Hardi ngaleos miheulaan balik ka asramana anu sadatang-datang, ujug-ujug goledag bae ngedeng nang karak bengkang. Dina pelebet bari panon kucap kecep dibarungku pikiran kumalayang. Dosa kaya kieu mah aing nyangka teu pupuguh ka diri batur. Sakituna deui piraku Mulyono tengah hampura ka aing. Kaya kieu mah gagal cita-cita teh Pat. Tapi ya anging pangeran anu ngatur kana sagala rupa hal permaksudan sakabeh jalma. Nuhun Gusti, abi nampi kana sagala rupi hal dosa perdosaan. Lillahi ta'ala sumerah nyanggakeun daya upaya abdi. Anging Gusti nu kagungan cek gerentes batin Hardi diwuwuh ku cipanon ngalembereh nepi ka timbul lamunan anu sajena anu akhirna teu kanyahoan geus kadenge sora hayam kongkorongok ciciren waktu geus rek deket kawanci subuh. Kalawan anu teu sakumaha lila katingali batur-baturna anu saasrama geus pating kulisik harudang. Samalah aya oge nu geus saged make pakaian uniform dumeh isuk bakal nyumponan tugas arindit ka daerah Jawa Tengah tuluy ka Jawa Timur anu maksudna taya lian dek menempuh pendidikan nu dilakukeun ti unggal pasukan seluruh Indonesia kurang lebih 350 jelema. Kira wanci haneut moyan sabada anggota-anggota TNI Field Preparation Biro 5 rengse apel kalawan geus siap sadia kari-kari nunggu perintah pikeun ngalaksanakeun tugas pendidikan ka daerah Yogyakarta anu pasti bakal nyanghareupan tugas-tugas berat demi ngabela nusa jeung bangsa. Waktosna kabujeng sae pamiarsa sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.